datang pembagi salira. Kalayan nyuwun katampi sima pangebukti kahunyupan jenengan Sri Paduka. Pupudening ati semaheun abdi-abdi sapangesi nagri, hamba-hamba sapangesi nagara ngiran. Ujas tuti sampean diterima padi. Dak terima dening tangan loro kiwa lan tengen. Disimpen di pulung ati pun dehing mastaka kibati. Hatur nuhun ngiran. Kali perkawis. Naon. Tina naon rupiah kalepatan. Moga ageng syawa cukup lumur jemar hapun tena anu kateda ngiran. Tina soal kasalahan leres. Kumaha kula? Ari urusan salah ma urang pada saling maklum we. Leres. Sumuhun. Urang pada saling hampura. Sumuhun. Dadi hente-hente oge urang teh masih keneh kagolong makhluk. Sumuhun kula. Wujud diu awak buta diri terahing reseksi ari hate mapan urang teh manusia. Leres kula. Leres. Ari manusia teh cicing dina hiji martabat. Sok kabeneran jeung sok kasalahan. Malahan cenah bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Hartina kakenaan ku Allah jeung gingsir. Leres. Malahan bahasa panyungkun mah manusia teh tungkul tempat kaluluputan, tangah tempat kalelepatan, samenit ganti, sajam robah, janji isuk, rajin tara kapake sore. Ta eta ilaharna manusia. Leres. Dumasar kana hal eta atuh kewes tur pantes lamun urang ayeuna papada manusia saling hampura nya. Leres. Komo basa umum geus netelakeun. Kumaha kula? Eueuh di jimat anu pangampuh-ampuhna di alam jagat pramudita ieu iwati saling hampura antara urang jeung urang. Ya, leres. Ya. Rek teh jadi jimat anu ampuh kumaha ieu hampuraan? Kumaha kula? Sabab ari jelema hampuraan teh nganung harti jemar manahna. Leres. Jemar mana? Bener. Ari jemar mana sagirangeunana teh bersih hate. Eta kula. Bersih hati dinas dina katerangan bagja pisan manusia anu geus bisa ngabersihkeun hatena. Leres. Sabab ari jelema nu bersih hate mah rek di mana keur di mana rek ka mana teh bakal ditangtayungan ku rahmat jeung pitulung pangeran. Leres. Bakal jauh tina papaisiaeun jelema nu bersih hate mah. Leres. Nu matak ieu urang pada diajar ngabersihkeun hate. Leres. Kumaha carana? Loba. Cara ngabersihan hate mah diantarana jadi jelema hampuraan. Leres. Hartina ulah ngarasa aing pang benerna. Leres. Sumuhun. Ulah ngarasa aing luhung ku ilmu, jemar ku panalar, sugih ku pangarti. Leres. Komo anu tadi teh mah ngarasa aing pang benerna. Sabab ari bener lain ayana dina pangakuan, tapi bener ayana dina hukum anu lungsur ti ajali loh mahfud ngabukti tuduh ayat-ayat syariatna mangrupakeun kitab. Tah kebenaran mah dina kitab. Leres. Sabab lamun jelema ngaku soleh eta jelema rek salah. Leres. Oh kitu bener. Sumuhun. Tapi sabalikna lamun jelema ngaku salah eta jelema rek soleh. Leres. Nu matak ieu urang posisikeun jiwa urang teh bobolokot ku dosa. Rumaos kula. Geura rumasakeun diri teh loba dosa. Leres eta kula.
di mana urang geus aya dina makom eta bakal aya hartina kabijaksanaan ka batur ngahargaan kanulian leres ulah wae nyalahkeun batur kade leres lamun batur boga salah ka urang tuluy batur menta hampura buru-buru lagrageun hampura ulah pedit ku hampura ya ulah egois ulah sabab pangeran Ghafurur Rahim hartina maha hampura semuhun pon kitu deui di mana-mana urang ngabogaan kasalahan buru-buru penta hampurana leres sabab naon bisi ka bawa maot sabab lamun jelema nepi ka tengah hampura ka urang malahan aya paribasa dina bahasa Sunda rup ku padung rap ku lemah katuruban taneuh beureum aing wareka hampura ka eta jelema bahaya lamun geus kitu bakal ditungtut di akhirat semuhun leres nu matak ieu urang tingkatkeun ieu budaya hampura anu geus jadi barang anu mahal sabab dinten teu oge ayeuna teh urang geus asup kana zaman nyaeta zaman jalma teu kaopan teu payaan gampang kasinggung sensitif zaman baperan zaman saling hujat menghujat leres nu matak urang tingkatkeun ieu budaya hampura nu geus hampir leungit di urang leres ulah ngahakiman wae batur hirup di dunya kade ulah nempo wae kasalahan batur hirup di alam dunya kade da tugasna manusia mah nyaeta pikeun ngahakiman diri pribadi saha urang ti mana urang rek ka mana urang leres kudu ngajen kana perbedaan leres sabab naon di beda-beda teh ieu ciri-ciri tanda-tanda keagungan pangeran uloros bener di beda-beda teh ieu keagungan pangeran ieu teh supaya naon supaya ta'aruf hartina saling ajenan saling kanyahokeun lain saling dedetkeun leres jadi urang mah kumaha atuh da beda saeutik pamadegan bid'ah beda saeutik keyakinan kafir neraka jahanam dolalah neraka emang neraka teh nu nini sia rek jadi panitia sawarga maneh hah leres ulah wakal monis ka batur salah kade da jelema teh ya hak pikeun husnul khotimah ulah monis batur asup ka neraka kade sabab naon anu monis asup ka neraka jeung sawarga eta hak prerogatifna nu murbeng alam manusia eueuh hak pikeun nuduh batur asup ka neraka batur asup ka surga teu bisa jeung manusia eueuh kawasa pikeun nyadarkeun jalma nu lian da eta mah taufik jeung hidayah pangeran nya leres rahmat pitulung pangeran nu matak ieu urang wijaksana ayeuna hirup di alam dunya sangkan genah merenah tur tumanina bakal genah hate urang di mana-mana lamun geus jemar manah teh nya leres komo hampuraan mah komo pan urang Sunda mah aya sili asah sili asuh jeung sili asih leres nya leres nu matak ieu urang hampuraan we ngajenan ka batur leres mandang diri sorangan teh mandang ka diri batur teh cing sarua jeung mandang ka diri sorangan leres tuh da sarua pan urang makhluk pangeran beres diciwit nyeri ditonyok nyeri dihina nyeri sarua batur ge kitu nya leres nu matak ieu hampuraan we heula agama mah teu ngaberatkeun
ibadah mah tengah beratkeun gumantung kana kemampuan sewang-sewangan Leres. Tengah hesek. leres tengah hesekeun agama mah Semuhun. tinu leutik heula we diajar ilmu mah Leres. ulah wakanga jaul dina agama mah kudu ngentep seureuh malapah gedang hartina ulah wakanga jaul ibadah mah gumantung kana kemampuan leres leleutikan hampuraan ayeuna geus jalma teh geus teu kaupan dari urang mah hampuraan teh uusuman mumusiman hampuraan teh uusuman di urang mah mumusiman Maha ulan. uusuman kumaha mumusiman kumaha hampuraan di urang mah mumusiman tempo datang Idul Fitri kakara saling hampura dina Idul Fitri mah pan wah di urang mah aya budaya mudik urang kota balik ke kampung melaan mamacetan yang di jalan tol didinya keluar Ciledug teh wah ya meureun 40 kilo mah macet leres hartina naon hartina hayang panggih jeung sanak keluarga kaituna sililubarkeun kasalahan hade ieu budaya teh ulah nepi ka leungit ngan anu jadi salahna naon daun lolobana sahari taun kumaha jika nuho dina poenan Idul Fitri mah saling hampura malahan hujan cimata careurik juuh cimata dina Idul Fitri mah 3 poe we tidinya pabaeud-baeud deui teh Digorengkeun deui. silih omongkeun deui silih dedetkeun deui silih gorengkeun deui komo mitoha ka minantu mah katurug-turug minantuna pika sebeleun Sebelum kumaha itu. pika sebeleun kumaha pagawean minantu ungapoe ngan selot teh jeung selot da moal anu beunghartina judi moal ari selot teh judi teh selot teh judi online da moal anu beunghartina judi moal awut-awutan tina judi mah kabeh ge Leres ulan. dan nu beunghar mah anger bandarna Ya ulan. sok tinggalin nu selot ari ngadepo ungapoe da ngawede matara Jarang. leres naon sababna diharamkeun ieu judi ari judi teh di mana eleh panasaran menang katagihan dan lolobana mah eleh nya leres maneh hayang menang judi Dah, aya carana juga na ieu. oh aya carana aya aing rek ngabejaan Dengerin bom. hayang maneh menang judi nya hoyong berarti osok sianya oh henteu ieu mah hoyong terang we Selok ya. hayang menang judi bener ieu mah rek ngabejaan deui lamun maneh hayang menang judi kumaha carana eureun judina bakal manfaat eta duit teh dipake judi Leres ulan. oh nya tinggalin nu judi tinggalin nu selot sabab panas sabab iblis bermain di dinya supaya urang tuluy-tuluyan awut-awutan boh ragana boh mentalna leres masang deui eleh deui Yang kabalikeun di modal. nginjem ka batur geus teu dipercaya ngagadekeun BPKB Kuning. jeung pamajikan cerai nya leres der nginyeumna teh kanu lain-lain kasaha ka Bang Emok Wah. leuwih parah nginjem ka Bang Emok nah sabab Bang Emok dihenteu-henteu oge lentah darat Wah. Nyekek. nah disebat lentah darat tingali Bang Emok sok tempo
nginjem 1 juta katarima 800 can unga poe mayaran di bungaan gede anu leuwih era unga poe rebo nangtung bari berjanji leres tuh nyalamatkan agama makade ulah sakali-kali ancur pada urusan gitu komo pejabat mah nya leres kayak gitu daun moana naon itu bangsa buta nyarios kieu naon moana naon bangsa buta nyarios kieu sekali deui sananya teh moana naon bangsa buta nyarios kieu Kumaha pula? dengekeun Cobi pula. Pangeran menteuna ka jelema teu gumantung kana rupa jeung pangkat. Denge leres. Tapi pangeran menteuna ka jelema gumantung kana kabersihan hatena. Jeung gawe anu soleh nyata ngawujud pembaktian jeung pengabdian di jalan karidoan mantena. Dengekeun. Leres. Leuwih hade jadi jelema bodoh, denge timbalan bangga-bangga. Leuwih hade jadi jelema bodoh digamarkeun ku budak angon anu hina dina. Jeung tibatan urang ayeuna jadi pamimpin anu sulaya tina baya, jalir tina jangjina, luncal linci luncat mulang udar tina tali gadang. Sabab naon? Naon teh? Teu saeutik dina zaman kiwari jalma hayang jadi pamimpin teh nganyukupkeun neangan untung tina enteng neangan kasempatan tina kasempitan mukmak-makmak pribadina tanpa malire kana amanat penderitaan rakyat teu kawas dina mangsa kampanye apan ngadak-ngadak dareukeut ka rakyat teh dina mangsa kampanye madaek ulin ka kampung-kampung dina mangsa kampanye mah daek ngobrol jeung masyarakat daek ulin ka padesaan dina mangsa kampanye mah bulusukan kadang-kadang pangih jeung nu gelo ge ditanya janji murulu ka rakyat ubah janjina aku akan membela wong cilik aku akan membela wong lemah tapi kadang-kadang geus ngajedog jadi pamimpin teu eling ka rakyat. Kadang-kadang geus jadi pamimpin mah culang cileung neangan palingeun. Ceceremet paranyang kokot buktina naon? Naon buktina? Nu nabeuh-nabeuh, nu ngampar-ngampar. Nu seubeuh-seubeuh, nu lapar-lapar. Leres tuh nu mata kade jadi pamimpin teh bakal dipenta pertanggungan jawab boh dunyana boh akhiratna. Ari pamimpin teh kuduna berkorban. Kudu daek berkorban pamimpin mah. Boh jiwa na boh raga na kudu daek berkorban. Bongan naon? Bongan daek jadi pamimpin sabab naon? Digaji ku rakyat, dijenengkeun ku rakyat, dipilih ku rakyat. Berarti didinya aya hak rakyat supaya rakyat ngedaulat, supaya urang jadi pamimpin teh amanah dina ngajalankeun pamarentahanana. Ulah nepi ka ngahianat kana amanat rakyat. Duraka. Waduh, lain waduh mikir sia. Ieu mah tong dibeja-beja ka baturnya. Rahasia yeuh. Naon teh ya? Nu mata kudunya ka rakyat teh. Naon teh ya? Dewek rek nanyakeun ulah dibeja-beja di ka batur. Boah. Presiden jeung wakil presiden luhur mana pangkatna? Luhur presiden, luhur presiden. Gubernur jeung wakil gubernur luhur mana? Luhur gubernur.
Bupati jeung wakil bupati luhur bupati rakyat jeung wakil rakyat luhur mana berarti luhur rakyat nu matak jadi pamimpin jadi pejabat ulah gede babatok hareupun rakyat waduh dibuli jiran mah era boga mobil boga imah boga segala rupa fasilitas tisaha tisanya ti rakyat di mana dengekeun ku si laing ieu nagara teh anggaran pendapatan belanja negara 82% eta tina pajak tina pajak 82% anggaran pendapatan belanja negara teh tina pajak ari pajak saha nu bayar rakyat berarti rakyat nu gaji nu matak sing gede rumah ka rakyat teh ieu mah ieu dengekeun urang mah pamimpin paling lila 2 periode eta ge lamun kapake dalolobana masuk KPK gini eta ge lamun kapake ieu tapi rakyat sapanjang negara ngadeg rakyat tetep aya moal aya anu disebut pensiunan rakyat. Aduh ya nu matak yuk urang leuwihnya ka rakyat datangan timbalan tak kitu wah ieu mah eta mah intermezzo we wungkul tihnya ngingetanna ieu mah duaannya tong dibeja-beja deui ka batur moal ieu mah rahasianya leres lajeng kumaha tah saturusnya kieu ieu mah urusan pribadi we perkawis naon kieu ti naon aing bisa ngomong kieu cobi naon teh justru kaula teh aneh salira teh asa nyeros kieu kagetnya leres kaula teh ayeuna teh keur eungkeut aing teh hayang hijrah di darumasya aing teh bobolokot ku dosa leres matak ayeuna mah dewek teh kaula teh daek ngorehan bocah baca boh kana kitab boh kana segala rupa anu aya patula patelina jeung kahirupan kaula leres pangpangna dina kitab dina kitab leres tak kaula meureun malam Jumaah kaliwan bulan anu minggu katukang leres gorehe teh mangeh katerangan dina kitab katerangan naon ceuk ieu dina katerangan cenah doa nu bakal diijabah ku pangeran doa anu bakal diijabah ku pangeran teh diantarana doana anak anu soleh jadi na katerangan teh doa nu bakal dijabah ku pangeran teh doana anak anu soleh lajeng tah ngadengi ieu katerangan ngabadug kana kalbu ngabedupak kana manah ngabetrik kana ati bahanaon kabita aing ku katerangan ieu ti kabita kumaha nyaho sorangan meureun maneh aing boga anak teu kabeneran anak aing kabeh baru raong anak aing kabeh baredegong boga anak aing 10 kabeh eueuh nu ecreuh barantangul anak aing kabeh dabongan inungna ge siluman wungkul teu mimiti siluman orai siluman buaya siluman ajag nepi ka siluman entok dikawin ku aing siluman roti buaya salirakan tos ka siluman entok geus ngan aing ngabejaan maneh lamun rek kawin ulah ka siluman entok nah jorok modal aing seksina mah seksi ngadedod ngan cerot di mana wae si eta teh leres tah
nyaho sorangan meureun anak aing kabeh wah nu balik komo nu panggede nama Allah ungapoe nyenyekek botol mabok ungapoe anak aing can ngelem can ngobat naon teh ini teh gini aya dol-dol gitu tramadol ngobat nu kararitu eta teh bibit perwit kajahatan teh tidinya disalahgunakeun ungapoe mabok anak aing dicarek ku aing lain ngagugu kantos dicarek wajib aing kanu jadi anak nyarek lain ngagugu ka aing teh eureun sia mabok teh lain ngagugu ku macing daun ngado nawaran ka aing bade pi cenah atuh aing miluan sarwana geuning eta waduh lajeng tah kabeh anak aing teh wenu ecreug aing teh hayang didoakeun kudu jadi anak da aing teh jelema bolongkotan jelema teu balik kabayang meureun ari anak aing soleh mah unggal sore teh init ka masjid bari ngelek kitab anak aing diajar ka ulama diajar ka para ustad atawa di pasantren diajar sapina alpiyah jurumiyah tajwid jeung sajabana meureunan aing teh didoakeun kudu jadi anak dituntun aing teh diajar kana bag-bagan agama geunah keur aing ti waduh da aing teh aya ngabogaan anak anu soleh ti saya teh sadayana ge kitu tatanya we aing teh kanu bisa aing teh boga guru spiritual saha namina teh Bapak Sukari ketua panitia eta teh guru spiritual teh nya tos masagi anjeunna mah tatanya cing teh Pak Sukar kabeh teh Sukari kita eta cing teh abdi hayang ngabogaan anak anu soleh nya bisa cenah maneh boga anak anu soleh ngan aya syaratna teh ngan hiji-hijina naon syaratna teh lamun kaulah hayang ngabogaan anak anu soleh syaratna kaulah kudu kawin deui aduh ade syarat eta nepi ka raos kieu ieu syarat upami kitu mah kaulah ge hoyong atuh anakmu soleh deui abdi ge hoyong pula sia mah hayang kawin deui goblok olo jadi syarat teh kedah nikah kudu kawin deui ngan kawinna lain ka bangsa siluman kitu lain sabab anu bakal nurunkeun turunan anu soleh lain bangsa siluman bangsa naon bangsa manusia jadi aing teh ayeuna hayang kawin ka bangsa manusia waduh parantos aya calona geus aya urang mana ieu calona urang Buara lain urang Cikesalor lain urang Kubang Sari lain Dukuh Jati lain Tanggung Sari lain Karang Bandung lain Aisyah meni apa daerah dia kongsi boga kabogoh urang dia sanes naon aya we tulisanana di handap aing ge bacus goblok atuh urang mana ari urang nama urang luar negeri di jadi urang luar negeri jadi aing ka urang dia mah bosen ka urang luar negeri kabule kabule meureun urang mana urang negara tetangga di negara tetangga bener si kakak lain itu mah atuh
dirinya mah Haji Sikin kata napi para reja lain eta mah Ibu Haja Tuti eta mah kadesna malah hayu sukan. nya urang negara mana urang negara Pringgandani Doh. Pringgandani atuh eta mah negara tatangga pisan heeh saha istrina nu kapale ku salira ari istrina teh kakasihna Arimbi mana Arimbi Ratu Pringgandani anu dipikahayang ku aing ay oketan nera amidanget pakai oketan nera amidanget ingkang kasauran raja ya ingkang kasauran raja ingkang samya ngalaga ke telepat salira tingiran salah naon apa Ratu Pringgandani mah parantos kagungan caroge parantos kagungan salaki apa uninga salakina apa eta ceuk maneh carogena atawa salakina ternyata Bima si Bima Panawa nomor 2 anu jangkung badak nah salira wani ka si Bima henteu atunaha nah berarti sia tinggalin informasi kurang update hirup teh sia curiga si HP mana nepot naon wae goblok boga HP teh sia aya nyaho aplikasi hijau we pasti sia Lain-lain wae aya berita naon ya lamun maneh hayang apa Bima teh cenah tos maot Bima parantos maot geus maot saur saha dari naga aing teh percaya ieu teh Bima maot teh ngan ieu beritana datang ti jalma lain jore-jore sumber beritana ti saha nyaeta sumber beritana teh nyaeta ti Wiku anu Liluhung panita anu nekas kakasih Resi Dorna. Oh jadi Bima tos maot teh saur ceuk Dorna. Walah, nyeleres upami kitu mah. Saha nu teu apal ka Dorna. Maotna di mana si Bima? Maotna mah cenah di laut. Di laut. Laut Kidul. Nah, si Bima ka laut Kidul, duka kumaha ngan ceuk Dorna teh cenah Bima teh dititah neangan ilmu ka lautan. Mimiti Bima asrup kainya ka laut nepi ka ayeuna Bima teu muncul-muncul. Dorna narik kesimpulan yen Bima parantos maot. Allah. Atau Arimi teh jadi rana, ya iya dong. asik dong. Atuh urang lamar we. Nah, ieu dia aya ganjilan saeutik daun. Sing horeng lain aing wungku nu bogoh ka Arimi. Viral ieu berita teh. Kabejakeun Bima maot di lautan. No, eta mah bereng teh anu ngalamar ka Pringgandani ka Ibu Ratu Arimi. Waduh. Atuh katinggalan urang kela acan. Tak kulantaran loba teuing anu ngalamar ka Pringgandani, leres kapaksa di Pringgandani diayakeun saemara. Saemara naon? Saemara belabar kawat adu jago. Saha-saha anu bisa ngelekeun jago saemara bisa ngaboyong Ibu Ratu Arimi. Iya. Sawios kaula nu bade ngiring saemara ngiran. Kaula anu bade ngiring saemara. Sanggup maneh sangem.
analkeun kaula ieu. Jadi saha-saha nu bisa ngelehkeun jago saemara bisa ngapoyong Ibu Ratu Arimi, bener. Saha jagona? Jagona bener. Anak Nabi mah. Saha? Gatot Kaca. Masya. Saha? Gatot Kaca. Oh, Gusti. Nah, ojo kesangan gitu sih kunaon. Monowit sanes eta. Nah, ongko sanggup. Oh, ampun ah. Nah, make ampun, Gatot Kaca teh terkenal otot kawat balung besi tulang wajah. Kulitna geseng. Buukna paku 70 gitu. Korongna ge paku payung. Si Gatot Kaca mah tongongna ge asbes. Lamun kiih batur mah kaluar cikiih, ari Gatot Kaca oli rem. Punten Gusti ampun ah. Heuda aing wanita sia da sia maelehan. Geus kaukur ku aing oge. Bade kumaha aing nu rek ini sorangan. Kitu Gusti bener. Hiji aing teh hayang apa langsung jeung Ibu Ratu di kieuna. Kaduana aing hayang ngasaan nepi ka mana gagahna Gatot Kaca. Waduh. Sebab aing boga ilmu nu anyar di. Menang muasaan aing kamari. Puasana ge teu kena seblak 3 tahun. Hebat kiatan saya. Gening 3 tahun teu kana seblak, udah teu beuki aingna. Iraha bade lumampah, ayeuna waktuna aing rek lumampah ti. Kaula marek mi HP nagara we ieu ti. Oleres maga-maga. Mi HP nagara we. Ngan kaula hayang dianter ku dulur-dulur kaula we. Ulah make fasilitas negara lah. Maksudna ulah make fasilitas negara ada pribadi ieu mah. Oh sae mangga-mangga. Ulah diheong-heong lah ulah lah. Karunya rakyat aing mah. Diheong-heong teh kumaha? Heula mun init-initan ning pejabat teh sok make heong-heong. Padahal eueuh perlu. Yang bebas macet hungkul make serina. Karunya tukang beca ditotog. Tukang ojek nyalalingrai. Manehna nu buku butuh duit mah. Nya. Oh sae mangga-mangga. Itu ti wayahna siapkeun pasukan saeutik we aing rek init kepring gandani milu saya marah belabar kawat anu jago sae rampung daud tetas pangandika katiga stankeun pinara beral hamid kala Arnios kiran bral Ibu Ratu Arimi mudah-mudahan bisa kaboyong ku kaula cing jadi jodoh nu patotos aing hayang ngabogaan anak anu soleh aing meureunna lamun awewe meur make jilbab anak aing teh da aing boga anak awewe nu pangbungsuna ayeuna teh boro-boro tato sawak-awak batur mah disuang teh hiji paling loba 2 anak aing mah 18 can beuteuk buja ditenok letah ditenok anak aing ngapoe dianterkeun ku lalaki beda-beda ditanya ku aing teh geus di mana maneh nyai wayah kieu karak balik jam 2 peuting ditanya teh bapak cenah geus di Oyo
Kari oyon naon. Rakana uya Darina ayi. Geus deungeun mah eta mah. Matak teu pati kasentung, Bro. Jadi wargi we aya namanya. Tak kitu atuh. ya aya sar-saran mah meureun. Pasti da duriat mah aya keneh meureun. Sakitu aing teh siapkeun pasukan. Kaula rek siap-siap deuleu nyata ka Nagara Pringgandani. Nera iya lumunur wiwitin nilayang rana wiwitin nilayang rana Hingkang samya mandak satengahing marga satengahing marga lelaki mah kitu yang ngabogaan anak anu solehnya tur soleha Semuhun. mudah-mudahan Raja Kaula Kautun tipung katamang beas laksana ka Ibu Ratu Arimbi Ratu Pringgandani. Ya mudah-mudahan. Hei sedanten wadia belah tamtama kumpul nyangakan semua pangabaktos Gusti bawa katapi kalian kabingahan Gusti diterima. Hatur nuhun Gusti hatur nuhun calukan batur-batur. Oke bos Susurian wae ya iya dong bahagia aku. Oh, bahagia naon. Hey my brother everybody Wah, naon? kadio why come here my friend. Let's go. Let's go. Di sauran kudunungan bro. Yeah. Semangat aing mah jiga lurah atuh pidatona ge semangat. Merdeka. Tuh jadi coplok anjing tah. Semangat teuing ge. Ganti heula. Sok buru omeanan atuh buru. Biasa. Ngus acan ke Gusti kala talina milarian heula. Urang mah pariksa saacana. Urang mah pariksa saacana tenang Gusti nya si abdi mah tenang. Iya. Nyase we, nyase. Anyar Gusti tahu.
Muanya mah warga-warga merdeka. Itu jadi lurah mah tuh kudu mawa semangat. Ulah lemah jadi pamimpin mah. Sabab lamun hayang ngabogaan rakyat mau, pamimpinna kudu mau. Gitu. Jika lurah luar biasa aing favorit ka lurah ieu resep demi Allah. Ngabangun ka semangetan dulu. Wow. Pak Kades Pak Kades luar biasa deh. Pak Kades Wihno. Resep paling ngeri aja lah. Jangan cuma pangabagna kuti kulan. Mugi akan tampi kalian kabingan kuti kulan. Diterima. Ayah naon kuti? Diuk lah diuk. Lan? Diuk. Oh mangga kuti. Gini kayak mana? Anjing eta irung si goblok. Anjing goblok. Allahu Akbar paingan sorana gorowong. Hanyira. Eta teh liang irung liang hong. Allahu Akbar numur bengal hawaji goblok. Paingan aing eungap deket sia. Oksigen kasedot kabeh. Aduh. Aduh janji. Dina jero irung aya kalajengking. Lain kalajengking beleguk cete bulu irung. Haji dina jero irung aya nog. Oh, nog asin teh ti dieu, beureun. Allahu Akbar. Tong ayeuna batur teh bro. Bener-bener teuing. Urang rek nanyakeun ka maneh tapi maneh tong amek. Nanya naon? Tapi tong amek. Moal. Bener. Urang mah teu ngamak moal. Ngan sekali amak, kurang mah diabut-abut. Naon? Tapi bener mah amek. Moal. Naon? Sia lamun ngorong kunaon. Da ku curug mah logor anjing. Aing lamun ngorong, pusing kup. Genah kana hate maneh. Mina-mina teuing teu meunang kitu, oi. Naon maneh? Duka Gusti anu nyurung-nyurung. Naon teh? Alaji. Paingan napasia. Tarik-tarik teuing, paingan aya angin bau korong sih teh. Aya angin haneut. Heeh. Nyangak nyemah mangamak ngunik ulah. Ditariba. Ayak mingat nyangak naon yen dia mohan nyarina kerja nikmatna. Monyang hingak ngak munut mat ngak nikmat nang. Emut dan nanak matni kan nyangak ayak naon dia nguni. Diuk pula diuk nan diuk. Oh nyai mangga abdi pada diuk dan nang dungwai macang keun. Nya. Ini ayam mana Allahu Akbar si juri. Babaturan aing eueuh nu normal. Si ieu irungna gede teuing. Datang si ieu depek anjing. Paingan sorana gepeng. Allahu Akbar anjing. Matana nolol. Malah nak keletik di tinggang punuk pun.
Allahu Akbar. Alah anjing. Buukna juga merak. Aduh, kena seri poe aing Allahu Akbar. Alhamdulillah Allahu Akbar. Kena seri aing kena seri. Aduh. Nice teh. Atos, serina atos. Anu irungna kitu mah gede amak. Nah, yang mana bunga yang serikeun aing bunga. Bagja kena hati ngeunah nepi ka kokohelan gitu. Ai mana teu ngarasakeun maneh seserian sakitu ngeunahna. Tapi eta teh maneh seserian teh nyinggung kana perasaan urang. Sarua we maneh teh hartina menari di atas penderitaan orang lain. Senyummu adalah tangisku. Naon ai maneh naon maneh goblok. Da aing nyaho maneh kikiton yang serikeun ulang. Penah aing banget kieu, penah aing ngomong kieu, tong kitu. Ngomong. Sok. Hampura, ya ulah pernah hampura menang dipendak dan kesalahan di nyeun. Maneh sesenan kitu teh sarua jeung ngahina ka urang. Maneh ngahina ka urang sarua jeung hayang dihinakeun deui kumaha. Tengah geuning. Ye sia teh jeung galak ya di tengah mah paling lila saminggu cager deui. Di tengah kuleungeun, tapi lamun di tengah ku sungut sia kana hate aing samana taun aing leungitna. Tengekeun. Hampura dengekeun heula, maneh mah sasaha teh dihina wae. Datang aing beungeut kieu dihina. Datang sieu irungna gede, sia gede-gede teuing anjing. Ongkoh ulah ngahina. Paingan irung aing beak da beak ku sia. Mina-mina teuing. Gagas hampura dan hampura. Kamu tu dia tong gitu bro. Nyanya hapunten dina hate hapunten. Bener. Dihampura ku urang. Ulah sakali-kali deui. Namun sakali-kali deui urusanan deui jeung nyawa deui. Jeung nyawa kumaha disantet anjing wae. Nyawa ya kulkas di masnya. Atuh ngeunah anjing. Bina-bina teuing. Dina imah dina beuteng. Hampura. Saha ngaran maneh? Ngaran urang? Unyup. Saha? Uyup. Goblok. Uyup menginum. Lek, uyup. Uyup. Ucup. Lain. Uyup. Usup. Lain. Uyup. Huut. Huut mah para mahanyam. Huut. Namun aing ngaran huut mun aing ngapoe dipacok ayam. Nyup. Suherman. Nah, eta bener. Jauh anjing si tina ucup pada Suherman. Pan ngaran urang teh ucup Suherman. Ucup Suherman, bener. Urang mana maneh? Di Manos. Di mana? Di Manos. Bandros. Maknos. Maknos maka hakanan di Maknos. Urang memes. Bandar Nog. Nog naon? Nog asin. Nog asin anu aya tatoan. Eta teh jegerna nog. Bandar Nog asin, bandar Nog asin urang. Ari pagawean urang. Ungat. Non, ungat.
dagang huut lain dagang huut kupat kuut oh dudat dudut dudat dudut tak bangsat tuh bang kupat kuut oh ngurut nu burut orang ngebedain kemananya daun ngurut nu burut mah disada ngurut nu burut disada kumaha kok namanya apa padaing baheula kunci mur nepi ka ayeuna ge aing gede sabeula kenal pagawean teh ukat kukut nah eta bener budeg lain budeg goblok pan ngomong nak kieu tengah harti kukat kukut ukat ngukut urang ngukut naon yang ngukut sasatoan manyemi toha dikukut oh sasatoan ingon-ingon maksudna dah enak ingon-ingon naon wae dogma odoma dogma dikukut urang sapi hakmi dikukut urang manuk dikukut urang gajah goblok gajah kemana kada pakai nyungkut gajah ting mikir aing teh ngontrak luasnya ge 2 ka 3 kontrakan aing amun aing ngukut gajah di jero aing di luar makanya ngaya lomari obat gajah ge meureun nangtung mah meureun oh jadi gajah mah teu ngukut ya henteu na mikir 2 kali urang ge oh hayam dikukut ku urang bebek anjing piomongan naon mau ngajonglokeun nya goblok piomongan naon mau tengukut bebek lain tengukut eta nya ngomongna oh jadi bebek mah tengukut di imah boga 8 naon eta bebek eta atuh nama tengukut lain tengukut teng aing ngomong nawe emong nama ke mung dengekeun belagung apaan sia mah normal ngomong na lamun eta amun aing ngomong eta ibu-ibu ngamak ka aing naha aduh goblok naha ditaha deui sok ejah ku sia nu bieu ejah naon nu bieu bebek oh bebek ak bebek nengekeun manehnya ya sok maneh naon bede bebek cik bebek gus aji ka harti mantong sia alah bahaya oh terus gana tuh terame anjir kabeki aing naon sia bebek alah ulah sia ngamek ibu-ibu sia bener ulah tulis salah menyebut bebek naon ya gampang naon itik bener itik euy kakara kaharti aing itik ya meureun itik da hiji deui sia naon lamun motor bebek mah motor itik motor meri lain anjing sok eueuh motor entog eueuh sok motor bebek nyebutna da nyebut motor bebek naon ya gampang naon Suprapit anjing eta mah merek daripada picilakaeun ngomong gitu Datan nerat tangan teman ewuh mangkulingan rana
anu maha wenang tapi anu maha wenang eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan baik raga daya pangawasa anak mengsok kasasarnya lampah nafsu nu mata kadukung badan anu katempuh kuring tinu mahagung ibu amin muji syukur kahiyang agung wireh di dunia bareng dicukupan si diri kusari rasa mutungan tungana kulalang Gusti Bapak Torikin hijira Ibu Kututi tungana kulalang Gusti Marika Sopono kaso padang kang sampo balesa yang kajang sono ngancang Bapak Kepala Desa Baro sono patepang bijang di jalan warga selip padalangan meret harto dengan ikan kang ratiwan kang milik sugara tante ingkar di aturan dan kanan bangunan Selimadeng, Seliwati Mopantem, anu pasti ngabantu pamerintahan dadi juru
Samsudin aya. Sok nang tengkok Masuk bos. Kapas mabur mati Mensok nang apari Ojo ngiye Mas Hasjun karo wong wedok yen ditunggal lunga setengah mati ya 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 Oma genteng Mas Didu tak soponane abot enteng Mas Robi tak lakonane hujan boyan kaping kolam papayungan ngantos panutan di dagoan iya kebayan datang dilihatkan gelang kesesep langgan hujan boyan antingnya rendah hati kesedihan mengingat kosong diririkan kening daya timbungan udah sangka aduh enggan Durira Durani Durira Durani Hujan boyan ya Mas Didu mundur harapan tepung hemat iya jaga dua hati Durira Durani Durira Durani lempang bareng kakek Herman buruk nabaknya
Rap dugang ya rap duging detya hingkang samya ngalaga Rap dugang ya rap duging detya hingkang samya jajara pinara Sedanten ulah dia bala tamtama hangkot buta arantos hempak merbayak sadipoinen ikipati kun nirahangan dika atur sewu nuhun laksa ketika binggahan kadulur-dulur anu parantos cunuk baraya anu parantos datang pamili anu parantos sumping nyawasan kana pangulemna kaula poe ieu bagea dulur-dulur Ngiknyo mania ngiknyo mania dulug dugdag melimot tolak kabanyaran numodok di udak-udak doktor nek di podaran lain di podaran aji di ubaran apa nok dan ima khusus modaran modaran penyakit itu nya aya naon nya ti Gusti aya naon nya ti Gusti aya naon Gusti blowetan gandeng anjing gogorowokan teuing sidiragan ceuli aing rawing bagong teh kieu ye pangna dikumpulkeun teh kaula mangul utusan ratu ngemban amanat raja bade naon ngening ulan nyaeta raja urang teh ayeuna rek jengkar kaluar negara bade naon bade ngiring saemara blabar kawat anu jago marebutkeun istri anu kakasih ibu ratu Arimi jadi raja urang teh maksad bade nikah deui nunungan teh bala nikah deui bener bawa nunungan dek awin jeung awin ai urang teh kawin da maneh mah da meureun wayahna we da beungeut kieu ulah nepok kana banget zaman ayeuna mah nu penting duit we da duit mah boga urang teh maneh mah duit teh we beungeut kieu atuh utang-utang ayeuna mah nya lolo makna ieu mah lolo makna kana duit wae nya da ayeuna mah meureunnan ai teu dahar kumaha meureun jadi calake pamajikan nyendak hidupna kabeh butuh duit meureunnan kudu naik usaha we urang tapi kamari urang menang duit menang hadiah kamari hadiah naon kamari 17 Agustus Panjat Pinang urang menang hadiah menang naon kulkas kan teu tiis atuh lemari geuning maneh juara kitu naik apaan make oli gampang urang mah pan batur mah buka kalemahan urang maya kaleuwihan daun huntu aing kana Panjat Pinang teh ku huntu kitu disogot ku huntu naik ka luhur urang menang kulkas teu tiis apaan kabarna kagegel ku aing pas naik jadi itu bade karena negara Pringgandani belabar kawat tadu jago bener saha jagona Gatot Kaca anjir nggak banyak anjir Gatot Kaca aja ganeng woi anu bade ngiring teh saha saya marah raja urang wah percaya kadunungan urang mah Gusti
kesaktian nunungan ulang luar biasa mangga anyen sadayana jajab sang nalendra nyaeta ka nagara pring gandani sae mangga ayo ulah ayo ditinggalin mangga gusti